نستعين على أمور الدنيا والدين وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد وقال الله تعالى في القرآن الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم min khauf. Para ibadu iman sapayusna urang sadaya muji syukur ka Allah Subhanahu wa taala. Wire dina danget ayeuna urang sadaya masih keneh tiasa kempel ngariung kalawan aya dina keyakinan keimanan ka Allah Subhanahu wa taala. Ku jalan thalabul ilmi. Mudah-mudahan karep sareng kadaek urang sadaya ngajantenkeun wawasan pikeun ibadah ka Allah Subhanahu wa taala. Sok sanaos teu diperdih urang sadaya apalna tapi menjadi udagan nyata miharep ridho Allah Subhanahu wa taala. Sing saha jalma anu angkat pikeun thalabul ilmi maka eta jalma aya dina jalan Allah dugikeun ka mulang deui ka tempatna. Para ibadu iman nu dimuliakeun ku Allah Subhanahu wa taala. Sarasna ieu teh kahiji capek, kedua nyiapkeun bahan seueur wae pasien di warung mah. Hoyong muka teh rada sesah, aya muka saalit jol deui. Enten sareng anu biasa aya di bumi gitu lah. Aya di bumi mah jongjon. Kegiatanana nya dugi ka mungkin di jam 7 dugi ke jam 5 atau di jam 4 kadituna wakes-wakes anu nyempetkeun segala simkuring karaos gitu nya mawi aya sepuh kabungkur nyaurkeun dan tawisna Kaiji Abdurrahman Allahu yarham lamun teh mah anjeun rek jadi mubalik jadi ustad tong jadi tukang usaha. Jadi mun bade jadi ustad tong jadi tukang usaha daerah rek ngapalkeunana atuh rek macana ge hese. Sok ibu-ibu Mang Pepen tukang dagang iraha teh macana teh hese atuh. Ieu Pak ieu. Moyong nyempetkeun sapertos kieu emut Rasulullah SAW muka kusim kuring dina Al-Quran. Rasul terus ngerasa capek ngadugikeun risalah Allah dugikeun ka hampir-hampir Rasulullah ge putus asa. Rasul kan diistirahatkeun di hiji tangkal
Gitu we ku Allah. Kajeng ayeuna dugikeun ka Allah ngadugikeun kuring nyiptakeun langit jeung manusia jeung sagala eusina jeung pikeun nyiapkeun kabutuh manusia kuring teu ngarasa capek. Rasul isinin kurang sadaya sok ngaraos capek teh tadi isin kuring capek. Allah mah henteu monop bahkan anjeunna teras merhatoskeun kabutuh jalmi enjing-enjing duwi ka tepang deui teras deui ka wangi teh tepang deui siang sareng Allah Subhanahu wa taala teras salamina Allah Subhanahu wa taala merhatoskeun ka urang sadaya nu pamiti mah urang sadaya tadi nuksim kuring capek Allah teh capeun geus urang nuksim kuring ngaraos isin gitu Allah nyutakeun terus nyiapkeun kasibukan lajeng aya keneh tugas ya pikeun ngisi di wengi malam wengi rebo ieu di dieu nu wayahna we capek-capek ge gitu. Para iwati iman nu dimuliakeun ku Allah Subhanahu wa taala ieu mah etang-etang kanggo ngulang deui pembelajaran nu kantos sim kuring ngadugikeun dan tawis serat anu tadi serat Quraisy. Dan tawisna kamari ngeunaan bahasan disebutkeun Rasulullah SAW mencikapi kamari tina tentang Rasulullah SAW naha Rasulullah SAW dilahirkeun di tahun Hijriah gitu kan ya. Tapi Rasulullah dilahirkeun teh nyaeta tanggal 12 Rabiul Awal dinten naonnya Senin Salasa Senin 12 Rabiul Awal jadi pami urang mah Senin 12 Rabiul Awal tahun gajah. Nu jadi pertarosan naha bet disebutkeun tahun gajah. Tak aya naon peristiwa dina eta disebutkeun tahun gajah. Para iwati iman nu dimuliakeun ku Allah Subhanahu wa taala. Sateu acan ngabahas tentang tahun gajah. Peristiwa kejadian serat Al-Fil nu tadi. Quraisy sareng Al-Fil. Para sahabat di kalangan Quraisy harita. Jadi sahabat sareng nya sahabat aya memang di kaum Quraisy aya anu kafirin aya anu iman ka Rasulullah SAW. Dina kejadian harita Rasulullah ngadugikeun hal-hal anu memang lebih gitulah. Dina perkiraan seseorang menyampaikan tentang ketauhidan Allah, tentang keesaan Allah Subhanahu wa taala. Margi para iman, sateuacan Rasulullah SAW diutus, Nabi Muhammad SAW sateuacan diangkat jadi Rasul Allah. Itu di kalangan Quraisy banyak penyembahan utamina nyaeta tina berhala. Jadi secara ibadah campuran. Jadi upami disebutkeun campuran teh mun teh amalah henteu murni gitulah, henteu murni ibadahna teh. Jadi campur aya adat jadi adat mah meureun kebiasaannya aya adat kebiasaan tasokos ge weh
upami adat mah. Jadi dina ibadah teh upami ku para ulama disebutkeun laisa lil adati. Jadi ibadah mah henteu nurutkeun adat atanapi teu nurutkeun kebiasaan. Upami urang sadaya sok gaduh emutan naon pangna ibu-ibu kaum muslimin muslimat gitulah. Ibu-ibu antos balik diparentahkeun pikeun nutup auratna. Jantan pertarosan pertiman waktu harita Rasul sateu acan atanapi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sateu acan diutus ku Allah Subhanahu wa taala pikeun nutupan aurat urang Arab ditutupan aurat nanti kanggo jilbab teu eta pertarosan disimpulkeun. Nganggo jilbab teu Bu, saca-acan Nabi diutus bulan tapi nah jalma sok nyebutkeun ieu mah adat kebiasaan orang Arab eta mah henteu Bu Pak. Jadi kebiasaan adat orang Arab mah jika orang India we gitu. Dajal dada terbuka bujal kamana meuni kitu. Orang India geuning menyanyi bari tari teh utak kitek jemras jemris ini. Tak kitulah teu beda. Jadi kebiasaan margi aya istri-istri panggilan. Istri-istri panggilan teh nyata kanggo ya menghibur para kegedean Quraisy. Itu baru ngahna. Maka Allah Subhanahu wa taala nyebatkeun ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minin yaghdudna 'alaihinna min jalabibihinna. Tah ieu merupakeun parentah. Asana mah bulucuna nu sami gitu. Jadi upami teh mah aya jalma eta mah adat urang Arab. Sanes urang Arab ge kapungkur mah kitu. Pilih gitunya, pilih janten permasalahan panglupatan anu enteng gitu orang Arab ge dulu mah gitu. Tidak. Jadi henteu seperti nu diperintahkeun ku Rasulullah. Nu mawi kaum muslimin bade di kaum muslimat anu sejati anu siap untuk menjaga auratnya, menutupi auratnya. Jangankan di Indonesia, di Amerika pun, di Jepang, di luar negeri pun orang yang taat terhadap Islam dia yaghdudna 'alaihinna min jalabibihinna. Dia menutup auratnya. Gitu. Nah, perhatian nu dimuliakeun ku Allah Subhanahu wa taala. Nu mawib dina urusan ibadah, penyembahan terhadap Allah Subhanahu wa taala laisa lil adati. Tidak disebabkan oleh adat atau napi kebiasaan. Sok ibu-ibu lah kapungkur, bapak-bapak ya. Kapungkur nuju nikah, naha bet nalika pangantenan didangdanan teh make keris. Nah, coba. Nah bet di keris, make keris. Ngai doplek gening keris. Kengeng teh ku arit. Itulah. Kengeng teh nganggo arit, ngamun nyenak bedog, nyoren bedog, kengeng teh. Musim guring dibaler, kengeng. Sabab eta mah urusan adat. Lamun urusan adat berarti bukan urusan masalah peribadahan. Jadi urusan ibadah mah. Jadi laisa lil adati, bukan dengan disebabkan oleh kebiasaan. Nah, para iman dimuliakeun ku Allah Subhanahu wa taala. Tanu mawi naha di zaman harita sateuacan Nabi diutus keneh sami. Orang itu mengatakan lamun rek maehan, lamun rek nyiksa, lamun sagala rupa rek jadi jalma anu kafir, dia itu mengatakan wallahi demi Allah. Sebab ajaran dulu itu sateuacan Nabi Muhammad diutus ku Allah Subhanahu wa taala, sudah ada ajaran Nabi Ibrahim alaihissalam.
tentang ketauhidan kepada Allah. Ngan dina cara praktek ibadah nate geus jadi bala-bala. Oke bala-balapan. Aya naon cenah bala-bala? Aya tarigu, aya naon deui? Aya wortel, aya engkol, aya toge, sagala. Tanu mawi Rasulullah SAW diutus harita. Peribadahan di daerah Mekah harita geus pacampur ibadah. Mawi Rasulullah SAW nganyatakeun yen kaula diutus teh nyata pikeun nyampurnakeun akhlak utami dina urusan penyembahan terhadap Allah Subhanahu wa taala. Para iwatu iman nu dimuliakeun ku Allah Subhanahu wa taala. Jadi kaseuranana waktu harita teh ngajadikeun tahayul. Jadi angan-angan lah. Tong bujeng mah urusan-urusan anu tadi sebatkeun bala-bala teh nya kawas urang we gitu aya ibadah teh. Jadi hoyong memurnikan ibadah secara Al-Qur'an dan As-Sunnah itu sesah gitu. Sebab naon di urang oge kapungkur yang paling pertama itu anu lungsur ka Indonesia teh sanes Islam. Hindunya, Hindu Buddha. Hindu. Mawi para wali aya nu ngajarkeun secara hoyong dikembalikan kepada Islam teh kumaha carana. Dengan cara-cara yang banyak. Cuman dijadikan kebiasaan, dijadikan adat kebiasaan tebenten weh. Waktu saena dina tanggal 10 dina bulan Muharram di wetan mah nah gitu simkuring duka dares duka lepat ya pami nyaurkeun bahasa Jawa teh kieu panginten masaan melu kono ku masaan cenah ngiring ka ditu ono apa Mas aya naon gitu di ditu iku sing ono Kiai Kraton di ditu cenah aya Kiai Kraton jadi mun teh mah nalika eta Kiai Kraton teh ngising jadi disebut Kiai Kraton teh di ditu mah waktu simkuring di Pekalongan teh diajak pas pisan kaping 10 masaan melu kono ka ditu cenah ngiring urang ka Kraton urang ngalit-ngalitkeun eta ngalit-ngalitkeun muning jadi disebut Kiai Kraton teh muning nu cicingna di Kraton teu digawekeun itulah komite lepat dikaluarkeun tanggal 10 teh tah di mana eta muning ngising modal bahasa Jawa mah tapi ngising teh lemes aslina di urang mah ngising teh nya hampir-hampir lah gitu jadi di mana eta pas pisan ngising teh pada moro jeung siap deui persiapan geus disiapkeun kain podas pada nyomotan pada nyomotan eta gimana cing teh kejadiannya gitu aja masaan nah, tiap-tiap orang teh ngambil masukin kain itu sabab lamun eta cenah Kiai Kraton ngising tuluy urang menang maka itu kita akan dapat berkah gitu cenah caritana jadi geus jadi kebiasaan mah maka kebiasaan tersebut berarti geus lain ibadah sebab eta mah urusan adat teu bisa dijadikan cara bikin ibadah ke Allah Subhanahu wa taala menjadi keyakinan terhadap yang bahwa kotoran tersebut bisa menjadi
para batu iman dimuliakeun ku Allah Subhanahu wa taala. Tah di kalangan ibadah urang oge ena semacam anu paling seueur nu wae sim kuring uningakeun kitu nu paling seueur ayeuna di kalangan dina masalah ayeuna teh dina urusan kematian. Dina urusan kematian aya tentang membaca yasinan. Anu kedana mah Rasulullah nganyatakeun anu hadisna katampi di Zabir. Jadi hadis katampi pamit lepat. Kumaha kasuran Rasulullah SAW, lakinu mautakum la ilaha illallah. Jadi lakinu mautakum la ilaha illallah. Tapi banyak orang yang menerjemahkan bahwa kalimat lakinu itu, kalimat talkin itu asal nurutkeun bahasa itu memberi pelajaran. Jadi lakinu itu memberi pelajaran. Artosna supaya nurutkeun syariat, dia itu harus mengikuti pembelajaran yang diucapkan oleh orang yang mengucapkan itu. Jadi lakinu mautakum arti bahasa secara bahasa kita memberi pelajaran secara bahasa, secara syariat memberikan pelajaran kepada orang yang akan mati dengan kalimat tauhid la ilaha illallah. Kumaha atuh sabada sesudah meninggal? Bolehkah kita menalkini? Bolehkah atanapi kengeng urang masian pembelajaran ka manutos maut? Dina kata atanapi dina kalimat asal bahasa anu tadi, kalimat talkin itu adalah memberikan pembelajaran, berarti memberikan pelajaran itu kepada orang yang, kalau orang masihan pelajaran dari ibu-ibu diajar gitu, sering ngajarna, anu diajar hirup maut, sakitu we secara. Tapi ada kalimat cenata, sebab kalimat teh kalimat mauta, ari kalimat mauta teh mautun maitan. Mautan itu adalah kalimat yang artinya sudah meninggal. Nah, urang cana kaina di mana kalimat mautan eta? Sabab kalimat mautan eta al mautu teh jamak tina maitun jeung mautun. Jadi jamak tina maitun sareng mautun. Kiranya urang jeung pamdina simpang ilman disebutkan maitun maitani mautun. Itu orang yang akan mati, satu orang yang akan mati, maitani dua orang yang akan mati, terus mautun orang-orang yang akan mati. Itu lamun disyaratkan. Mautun jamati mana cenah deui yang sudah mati? Mautun, mautani, mautun sami jamina. Tah, nu mawi kalimat anu awal kalimat lakinu eta tos penaku urang berarti orang yang akan meninggal. Lajeng deui aya kalimat Rasulullah SAW sing saha man kana bi akhiri kalamihi, sing saha anu akhir kalamna mengucapkan la ilaha illallah, berarti dia bisa mengucapkan kalimat la ilaha illallah. Orang yang sudah mati atau belum? Itu bertarasan. Berarti yang belum meninggal. Mawi kalimat lakinu memberi pelajaran. Tah nu mawi berarti iman di urang teh tos pacampur. Sabada ningkat, sabada meninggal, dia itu membaca yasinan. Iya hadisna kumplit. Pilih ayat 10 nu
aya karaguanna cenah teu meunang maca Yasin. Sebab Yasin itu dianggap seolah-olah barang siapa yang telah membaca surat Yasin, tamat surat Yasin membaca, maka dia itu seolah-olah telah membaca Quran khatam sekian kali. Berarti sudah geus diapilainkeun Quran anu saja. Jadi surat-surat anu sanes terus diapilain. Tah hadisna komplit itu. Siapa orangnya? Ini orang lemah. Disebutkeun upami disebutkeun aya matan teh. Upami disebutkeun ngeunaan mustalah hadis, pembelajaran mustalah hadis, upami teh masih kuring gitu nya. Aya nu nami teh sami. Namina teh sim kuring Herman Pasha. Sami namina teh. Terus aya deui nami Herman Pasha. Hadisna sami. Aya an tisaha itu tisaha. Contohna we sim kuring Herman Pasha. Upami teh mah hiji jalma, Herman Pasha teh bin saha? Sim kuring bin Holis gitu nya misalnya. Bin Holis bin Bakri. Aya di Herman. Kainu teh bin Holis tapi bapana hampir sami, ramana mah sami. Tapi ramana gitu. Ramana kaitu dan itu sebentar deui sanes deui. Ieu mah lain cenah ieu mah. Lain bin Bakri ieu mah Holisna ieu mah. Tapi bin Otong gitu misalnya gitu. Maka itu hadis tersebut dianggap batal. Nah, ini ayat peneliti hadis-hadis tentang Fadilah Yasin yang bering mira di tidak 15.000. Namun lebetanana alhamdulillah gitu. Matan-matana kungti di dia pada di buku tina kitab-kitab naon aya di dia. Mui pamita menjalmi sabada meninggal itu membaca surat Yasin, surat yang lainnya tidak dibaca, bukan berarti nah cenah eta mah da sodaqoh cenah eta. Nah, kalau sodaqoh yang sudah mati pami urang digawe di pabrik anas capek saminggu geus digawe saminggu gajina dibikeun ka batu. Ngagenop teh. Itu wungkul secara istilah secara. Dan mau berarti iman sadaya. Rasulullah SAW diutus ku Allah Subhanahu wa taala. Pikeun naon? Pikeun memeres jalma. Ayeuna deui ti antawisna dina acara kematian. Ayeuna nyeungeut kemenyan di mana? Bari jeung dia itu melaku dia sebagai muslim. Nyeungeut kemenyan di mana? Membakar kemenyan. Pengucunya. Hindu ge tiasa. Hiyo hiu. Hiu mah lauk gede meureun di laut. Jadi upami di pasar cin kuring sok ka pasar banyak aya toko. Jadi nu punya agama Konghucu mah tanapi orang Hindu yaitu tiap pagi teh toko teh mulak. Kanggo naon teh? Kanggo nyambungkeun ka roh ka keluargana ka sepuhna arwah dianggap yaitu arwah itu bisa memberikan berkah. Cobi gerabu upami ibu bapak-bapak mah jarang balanya, ibu-ibuna upami balanya enjing-enjing ka itu ka kota we kira sok. Anu di dinya teh aya gambar patung Buddha. Cobian geura bukakeun pantona mulak teh Bu. Cobian we ibu. Nah, para itu iman muyakeun ku Allah Subhanahu wa taala. Janten di mana tah? Jelas bukan di Islam. Lajeng ayeuna nung naon teh? Kembang di Tajosan teh naon sebenarnya? Nungtu. Panitiirnya, nah niir kembang, daun teh aya daun, nu seungit teh daun naon? Daun pandannya. Nah teu meunang ku daun awi. Kengen teh ku daun awi. Teu meunang kudu ku daun pandan. Nah itu sudah menjadi bikin aturan. Sedangkan itu adalah kebiasaan. Kebiasaan dijadikan tata cara ibadah keyakinan terhadap orang yang mati tersebut
lamun teh mah dina pasaran teh kudu aya kembang menang niir disampaikan di didinya. Di mana? Lajeng adan di mana adan di kuburan? Adan di kuburan. Di Islam itu. Jelas di Islam. Cuman darah praktekna aya adan, aya qomat, eueuh salat. Rek simeuring sakumujeng. Nah tanya kita aya adan, aya qomat, eueuh salat. Bari jeung ari tempo dina waktu saat upacara terakhir gitunya sebagai permintaan doa untuk Rasulullah disaurkeun istaghfiru li ahikum sok kadinya ku aranjeun nu aya di dinya mang mentakeun hampura perdih ka Allah Subhanahu wa taala keur mayit nu ieu ari ieu mah ka mana we aya nu pokok ditinggalkeun sim kuring sama masyaallah ieu anu bakal timbul jadi fitnah jalma minangka jadi musibah dina urusan cara praktik ibadah terhadap Allah Subhanahu wa taala banyak sim kuring kantos ayat di Bogor waktu ngantunkeun umah ramana Pak ibuna Pak Abu Bakar tersang dimakamkeun di Rancapetan hokeun gitu memang anjeunna di sanes di Persatuan Islam anjeunna nyautkeun kieu nalika sim kuring nyebatkeun istaghfiru liaikum was'alullaha lahu at-tasbita fa innahul ana yus'al sim kuring langsung ringkes sok perdih keur durur aranjeun suwunkeun ka Allah kata tegan manana pikeun nampi kalimat tauhidan ka Allah Subhanahu wa taala sarta anjeunna dina danget ayeuna bakal ditakon ku Allah Subhanahu wa taala nyata ku dua malaikat nyata ditakon teh ditaros teh ku dua malaikat tekeda dibimbing mangga sadayana ngadu sabada reng saeta nepa ka sim kuring aya naon di dieu mah bagja da di ditu mah sim kuring di Bogor rame dugikeun ka setengah jam ari nu pokona eta teh aya cenah di dieu mah resep singkat bejeng aya nu maot resep cenah dina urusan kematian resep cenah di dieu ringkes pokona kacana nah memang itu sim kuring kantos sepuh sim kuring Ustaz Ahyar Syuhada Allahu yarham di Cianjur Ustaz meni sakedap resepnya tahu segitu ngajang da eueuh khutbah di kuburan macam walaran sakit itu harus bisa teu aya khutbah Rasulullah dicontohkeun istaghfiru li ahikum fas'alullaha lahu atas bita fa innahul ana yus'al memang kitu kuduna cek apa nu kumaha urusan hutang keun antep bagian keluargana urang mau ditagih urang mengansa kadar pemandu untuk meminta kepada Allah Subhanahu wa taala bisa gitu dan mawi di zaman Rasulullah harita geus pacampur cara praktek ibadah terhadap penyembahan terhadap peribadahan kepada Allah Subhanahu wa taala geus dicampur baurkeun tah maka para itu iman sadaya dimuliakeun ku Allah Subhanahu wa taala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam diutus ku Allah Subhanahu wa taala kaum muslimin jeung kaum musyrikin harita cara penyembahan dina sumpahna geus ka Allah Subhanahu wa taala tapi dina cara praktek beribadahan geus pacampur jadi cara peribadahan teh geus pacampur lumawi lam yakunil ladzina kafaru min ahlil kitabi wal musyrikina munfakkina hatta ta'tiyahumul bainah maka buktian jalma-jalma kafir di kalangan ahli kitab Yahudi Nasrani waktu harita jeung kaum musyrikin para penyembah berhala penyembah anu geus dijadikeun adat
kebiasaan dijadikan cara praktek ibadah ke Allah Subhanahu wa taala, maranehna muarek balik deui hatta ta'tiyahumul bainah, sehingga datang al-bayyinah. Sah al-bayyinah, rasulun minallah yaslu syuhufam mutahharah, anu anjeunna utusan Allah mangmacakeun suhuf anu jelas. Minalika Rasulullah SAW nalika nyebatkeun anjeunna ngaoskeun surat anu tadi pusing kuring diaoskeun nyata surat Quraisy, di ilafik Quraisyin ilafihim rihlatash syita'i wasyaif wal ya'budu rabb hadzal bait allazi at'amahum min zu'in wa amanahum min khauf. Kalangan Quraisy sok rihlah, sok angkat-angkatan dina waktu musim panas jeung musim dingin teh init-initan. Aranjeuna di mana rek init sok nyimpang heula kana berhala-berhala anu kumanehna dianggap sebagai tuhannya. Pan urang ge lamun rek baheula mah lamun rek init-initan teh di bumi teh pan aya bawang ditiir, bawang bodas, bawang beureum, bawang naon deui nya. Kapukur mah na bilik diselapkeun. Bahwa ena bumina ditaremok kese cina nyelapkeunana dipiceun eno. Duka di mana nyelapkeunana nya. Selesai nama bumi anu bumilik teh selesai. Dah, kabung keur kitu. Pan bikeun ka mentah heula ka dinya. Malik heula eta tuluy katarus. Apa abi kerek angka. Ditingali eta teh marukana. Kantos kitu kabung. Tak orang-orang Quraisy harita kaum musyrikin harita teh gitu. Jadi lamun ini tante kadang dibeungkeut. Mun kata-katan teh meungkeut tanggal kai lamun eta tali lesot we talina pamajikan kuring geus salingkuh. Sok sanajan ayeuna mah teu meungkeut oge geus loba salaki loba nu saringkuhna anu ayeuna. Sok tinggal dina YouTube geuning ge. Nauzubillah min zalik. Punya suami dia banyak yang selingkuh. Nauzubillah. Sieun bari jeung marake tudung teh ngerakeun hungkulnya. Marake tudung teh nu ngalabuh kitu teh. Baruni deui aya anu nya kebanyakan kemudian di hotel teh kabayar ya di WC masjid deui ngerakeunana teh. Nauzubillah min zalik. Nah, para itu iman dibajakeun ku Allah Subhanahu wa taala. Dia itu ibadahnya geus pacampur. Numawi para iman Allah Subhanahu wa taala marentahkeun melalui lisan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fal ya'budu rabb hadzal bait. Naon pangna marentahkeun fal ya'budu rabb hadzal bait. Seurang sok sering surat diangosnya bari penek oge teh. Sabab dina Ka'bah harita beberapa banyak patung anu memang dianggap sebagai pemberi berkah, penyelamat, memberi rezeki. Sok abusila kadinya. Dan umawi lamun teh mah aranjeun rek ibadah, lamun teh mah rek anjeun rek nyembah, lain kanu aya di jero eta Ka'bah. Lain rek ka Ka'bah nah. Tapi ka anu ngurus sok kalimatna gerak kuping tinga geranya gerak kalimat palya budu diawali dengan palya budu kalimatna diawali dengan rob pangeran hadzal bait ieu baitul Ka'bah. Lain palya budu hadzal bait sanis. Tapi Rasulullah menyatakan falya budu robba ta ayat kalimat robba merupakan isim maf'ul. Kata Nabi sebutkan maf'ul bih objek penderita yang harus kita sembah itu adalah Rabb yang mengurus hadzal bait. Ini baitullah.
tan wae berarti iman nalika geus kumpul kitu Rasulullah SAW diutus ku Allah Subhanahu wa taala dina usia 40 tahun anjeunna diangkat jadi Rasulullah SAW. Ketika usia 45 tahun Rasulullah ngaoskeun surat ieu. Serang surat Fil, Al-Fil. Li ila fi Quraisyin tadi lajeng surat Al-Fil mah alam taro kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil. Alam yaj'al kaidahum fit tadlil. Warsala alaihim taron ababil tarmihim bihijaratin min sijil faja'alahum ka'asfim ma'kul. Tah, dina usia 45 tahun Rasulullah ngaoskeun surat Al-Fil ieu. Jadi hampir lungsur nanti hampir bersamaan. Jadi sareng tah waktu sarita Rasulullah dina usia 45 tahun, nah Rasulullah apaleun cenah? Naon hartosna ila fi Quraisyin teh. Urang Arab da palinter. Alisya. Nah, anjeun meratikeun cenah alam taro kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil. Allah nyiptakeun pasukan menceritakan tentang pasukan kumaha pasukan gajah harita dihancurkeun anak ku Allah Subhanahu wa taala. Alam taro kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil alam yaz'al kaidahum fi tadlil. Jadi eta pasukan gajah teh dipimpin ku Abrah. Rajana saha? Ashama. Di kampung rumah pan urang keur budak diajar teh. Oh, rajana cenah. Abraha sanes. Padahal Abraha mah seorang pemimpin, seorang jenderal lah gitu. Panglima besar. Orangnya jangkung ageung, pinter, cerdas. Nalika geus nguasai Yaman, hayang nguasai Arab. Tegasna Arab naha bet di Mekah anu daerahna tandus, anu daerahna kering, eueuh pepelakan, tapi subur. Penduduk ka ayeuna pan, hoyong bonteng, hoyong lotek di ditu cenah arayan atas ibadah haji. Hoyong naon cenah di Arab aya. Hoyong kangkung nu seger kawas urang aya. Hoyong karedok aya di ditu mah. Terus angkat ka ditu terus ibadah haji. Subhanallah. Tah, jadi sangkaan eta berarti gitu. Nah, cenah cing anu urang kuasai we. Geus kusabab hayang ningkatkeun, hayang kakuasai ka jadi kahayang mah eta Ka'bah teh dipindahkeun ka Yaman gitu. Sabab dina harita oge sateacan Nabi Muhammad lahir oge eta teh terus jadi tempat ibadah umroh, ibadah haji. Ku kaum saha? Ku orang Yahudi jeung orang Nasrani. Sami besi terus tahun ayeuna, terus tahun ibadah haji nu ayeuna. Kitu sa. Jadi setajan eta ge tos aya. Banyak pendatang-pendatang kadinya subur. Segala aya dagang nanaon oge payu di dinya. Dan moal berarti iman dimuliakeun ku Allah Subhanahu wa taala. Buka pikiran gitu. Ah cenah urang kuasa Yaman. Nyanak pasukan gajah fil teh anu tadi. Menyerang seueur pasukan anak. Nalika rek abus ka perbatasan Mekah hancur tah usaha kuteron ababil, manuk ababil. Ari manuk ababil ageungna sagede kumaha Bu, Pak? Sagede entong, sagede soang. Sigana manuk panggedena teh soangnya. Ai manuk ababil sagede kumaha ageungna? Paling ageung geus sagede jempol. Oh cenah eta batuna kumaha cenah di cokotanan. Dibikin ka bisa maledogan. Tah, sagede nage manuk ababil sagede jempol. Meureun batuna ge nu cukup keur kusungutna we. Ngabring.
maka tarmihim bihijaratin tah si manuk-manuk ababil nu tadi teh nu laleutik teh dibaledogeun kadinya dibaledogeun kana pasukan gajah tarmihim bihijaratin min sijil tina batu-batu anu laleutik tu min sijil tina meureun keusik lah ngan di mana kena kadinya di mana eta batu nu dibaledogeun kana eta pasukan gajah maka kaasbim makul saperti daun nu dihakan ku lamun kena kana awakna borosot teh si dagingna teh morosot tinggal tulangna nah cenah Muhammad apaleun kitu ti mana jadi upami teh mah Rasulullah SAW dina usia harita aya jalma anu usia 15 tahun. Rasulullah 45 itu meureun 60. Rasulullah 45 tahun berarti anjeunna nu nyebatkeun Muhammad apal ti mana teh? Maka dia itu ketika itu usianya masih dalam usia 15 tahun. Berarti geus matang daya pikirnya udah tahu bahwa Muhammad itu baru lahir. Mai sebatkeun tahun gajah teh kitu berarti. Kana mawi disebatkeun Rasulullah lahir tanggal 12 Rabiul Awal tahun gajah teh dibikeun ka mereka itu tercengang ketika Rasulullah membacakan surat Fil sareng surat Quraisy dia itu tercengang apa leutik mana cenah Muhammad macakeun surat eta jeung apa ti mana tentang kejadian eta dibikeun ka pas pisan jentrek gitu jelas ku Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dibacakeun surat eta teh dibikeun ka pasukan gajah lajeng tarmihim bihijaratin min sijil dibaledoganana ku teron ababil manuk-manuk ababil manuk-manuk nu laleutik sarta ngajadikeun faja'alahum kasfim ma'kul saperti maranehna dihakan ku hileud berarti lamun dihakan ku hileud nya tinggal we tangkal lamun dihakan ku hileud ari batangna batang daun batang pohon batang daunna sok dihakan tara ku hileud carengcangnya tah sapertos kitu mawi sok tinggal we oh gini Rasulullah mah Allah Subhanahu wa taala ngagamarkeun teh pikeun hayang nganyahokeun jalma nan faja'alahum ka'asfim ma'kul hayang nganyahokeun jalma pasukan gajah dibaledogan ku manuk ababil tingali we cenah daun gitu daun teh dihakan ku hileud anu tinggal batang pohon tinggal tulang-tulangna meureun kitu dagingna teh moro di mana eta batu kena kadinya maka daging awakna morosot melorot gitu. Hancur can teu pikaber kumaha urang Quraisy harita ngalawan teu Bu Pak pami ninggal kajatos kieu urang Quraisy ngalawan teu mun teh urang Quraisy aya tentara lah di ditu ngalawan teu urang Quraisy teu lalajo we kitu ngabanungan eta ngaleutna manuk ababil nya urang geuning ngabanungan kumaha di Bandungan gitu lah nu perkantos ningal komita mah sepuh nu tos pengalaman kapungkur ningal kejadian perang gitu sepuhnya gitu kumaha cing belewor jeung sariutna eta peluru teh kitu lah kejadianna lalajo we nya dina TV we ting-tingal gitu cing sariut eta nuklir disarada cing saruit Bandungannya unggul Pak eta ge fokus harita nu usiana nyampe ka 65 dan 70 tahun berarti usianya itu lagi 20 dan 25 sudah daya pikirnya itu sudah matang dan namanya perhatian sadaya namanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam diutus harita Allah Subhanahu wa taala ngaoskeun surat Al-Fil lajeng ngaoskeun surat Quraisy eta
teh nuduhkeun pikeun memberi pelajaran yen bahwa Muhammad itu adalah utusan. Jadi memberi pelajaran bahwa Muhammad itu adalah utusan Allah serta nyebatkeun mempunyai keyakinan tuh Muhammad gini karek lahir pan hari teh. Pan Muhammad teh karek lahir. Kejadian tersebut teh Muhammad teh karek borosot gitu. Tapi nah apaleun? Sanu ngabejaanana. Rasulun minallah. Seorang utusan yaslu alaihim ayatihi mangmacakeun ayat-ayat Allah wa yuzakkihim sarta nyucikeun akidah-akidah anu geus paburencay teh. Anu akidahna daya pikirna geus paburencay teh. Mari urang sadaya murnikeun ajaran Islam nyata bikin kembali lagi kepada ajaran Al-Qur'an dan As-Sunnah dan tawisna banyak pembelajaran anu memang anu luar tina luar Islam geus arasu bikin ka simkuring kamari mah waktos aya upacara sepitan begitu. Jadi kudu tawasul sedangkan tawasul teh bari jeung anjeunna menjelaskan bahwa tawasul itu kepada orang yang lagi hidup. Nalika dijelaskan Rasulullah itu meninggal jeung aya naon aya sahabat nu masih hidup nu dianggap soleh ku para sahabat harita jeung Rasul cenah Rasulna kitu teh aya cenah dianggap pang solehna ieu maka para sahabat waktu harita nyaeta Umar ngajukeun ka Abbas jadi pamanna Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Abbas nunjukkeun aya maka diusulkeun sabab kalau panjangnya diusulkeun ka Allah pikeun tawasul ku jalma anu saleh. Edis jelaskeun eta ari tungtungna sanes maka urang teh pangna angkat jarah angkat ka wali songo teh angkat ka kuburan anu sanes teh ka kuburan-kuburan wali teh itu adalah untuk tawasul kita. Cing teh ari khutbahna itu bener ari ieu. Sim geuring ngumujeng ieu mah cing teh rek mencit sapi kalau ke mencit sorangan. Aya nu kitu jang. Mulai pan dengan walaran saya mah belajar nage cuman belajar tina Quran oge cenah anu teu debag. Jadi jeung anjeunna kan ku sabab meureun sieun diberi gitu. Kami sim geuring sakin kersana aya geus bela diri anu teu mah beres jeung bae geus mencit sorangan gitu. Jadi bela diri ge geus kami yang melit kabidih kami yang melit kabidih gitu sebenarnya. Jadi cilaka ku pamola sorangan. Para iwati iman eta panginten lah biasa kabikeun etang-etang pelajaran kanggo ngulang deui kanggo urang mempertebal keyakinan urang sadaya ibadah teh yang sanes nyata tujuan pokok kembalikan lagi kepada ajaran Al-Quran dan Sunnah. Suur pisan masalah-masalah suur gitu. Terus tadi teh menten tudung. Jadi tudungnya sanes adat kade. Sebab sedaca Nabi diutus ge tudung teh tos dari nama teh aya balulucun ya biasa. Siti Aisyah Siti Khadijah sami sedaca nikah ka Nabi Muhammad kita can suping parentah uli azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minin dacan suping eta mah bebas we urang epan kapungkur masuk oge tudung teh pan asanyang sang we ka suping ieu mah sebab yaqdudna alaihina disangkan sebab yaqdudna teh nyampaikeun tiungna kana mastakana bikin kanutupan ka dieu pan nyampai asa nyampai ka dieu tutupan dadana beuliteun ka dieu cekap kitu pan kapungkur kitu nya. Tapi penjelasan nalika rambut salamar oge beberapa orang yang sudah menjadikan dosa kepada orang lain. Sakitu para ituman nu kapiatur jasa punten jadi aya tepat di pikiranna eta mah tina kabutuhan simkuring beres nanti Allah Subhanahu wa taala kang ngingatkeun ningkatkeun
aqulu qouli hadza wa astaghfirullahi wa lakum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.